PLN masrahkeun deui donasi ti pagawena pikeun nyumbangkeun listrik ka 216 pelanggan anu sumebar di Sakulia Jawa Barat ngaliwatan program Light Up the Dream. Tina bar di jejeran peduli sesama menyala bersama terang bangsa. PLN Sate Kapola boga komitmen nyayagakeun akses listrik anu gampang dicangking ku masyarakat teu mampu. Perusahaan listrik negara PT PLN Persero nyalurkeun deui donasi pagawena ka masyarakat ku cara nyambungkeun listrik ka 216 pelanggan anu sumebar di Sakulia Jawa Barat ngaliwatan program Light Up the Dream. Kalawan jejer peduli sesama nyala bersama terangi bangsa, PLN boga komitmen terus nyagakeun akses listrik ancokeun masyarakat teu mampu di Jawa Barat, turtam eling poean kamerdekaan ka 78 Republik Indonesia. Kami berharap bantuan penyambungan listrik gratis ini dapat meringankan beban masyarakat kurang mampu dalam memperoleh listrik. Selanjutnya, kehadiran listrik semoga dapat memberi banyak manfaat baik untuk perekonomian atau pendidikan keluarga mereka, sehingga kehidupannya dapat lebih baik. Eta program Light Up the Dream T dipiharap mampu ngurangan beban masyarakat teu mampu lebah nyangking listrik. Kukituna, kamalirna listrik gede mangpaatna boh pikeun widang ekonomi, boh widang atikan pelanggan, sangkan boga kahirupan anu leuwih hade deui. Yuwana Kurniawan, Bandung TV.